Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammadin ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Amma ba'du fa ya ayyuhal hadirun usikum wa nafsi bi taqwallah wa ta'atihi A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni yuhibbukumullah wa yaghfir lakum dzunubakum wallahu ghafurur rahim. Al-ayat. Para ibu, para bapak hadirin sadayana jamaah pangaosan, mobil khusus kasepuhan di YDKM sadayana kupripados di rumah. Alhamdulillah wa syukurillah mugraha Allah dilawani ma'ayyuna dilelebkeun ka urang sadaya sehingga tiasa kempal ngariung dina haraga pangaosan anu rutin dilaksanakeun sasasi sakali. Mugia kepada urang dina ieu tempat janten wasilah kene ilmu anu manfaat anu kusababnya ilmu manfaat tiasa maraih kebahagiaan di dunia pada nepi ka akhirat. Kantenan upami telebat wengi ahad nu ayeuna teh kaping hiji sasi Rabiul Awal anu mana Rabiul Awal teh sanes mungkung lahir Nabi, tapi Nabi lahir, Nabi hijrah, malah Nabi pupus dia dina sasi nu ieu. Ieu sasi kacana mulia sabab dilahirkeun ku Allah jelema nu pamulyana. Urang anu datang kana ieu bulan muga-muga kacana mulia. Amin. Sahabat Nabi kantos aya nu naros ka anjeun. Ya Rasulullah mata saat Gusti ari kiamat teh iraha. Ini Gusti ditanyakeun kiamat iraha sabab umur dunia teh barang Adam ka dunia ieu geus kolot. Di Nabi Adam ka Kangjeng Nabi Muhammad lila jarakna. Nabi Muhammad teh turunan di Kangjeng Nabi Ibrahim alaihi salam. Di Nabi Muhammad ka Ibrahim oge heureul. Rohula barang Adam ka dunia teh geus nini-nini. Lamun zaman Adam dunia geus nini-nini, zaman Nabi Muhammad mah dunia teh geus pikun tidak. Komo mun ayeuna mata aya ta sahabat muleukeun nanyakeun Gusti iraha kiamat. Dina Quran ditulis Muhammad salah sahiji umat anjeun bakal aya nu nanya kiamat iraha. Ngan jawab ku anjeun moal aya nu apal kana waktu kiamat kajaba Gusti Allah. Ngan hebatna Kangjeng Nabi teu langsung dicarekan kitu sahabat. Mun ayeuna zaman ayeuna ditanya ku rakyat kang kira-kira kiamat iraha. Meureun dibobol kehenkeun ku rakyat. Tapi Nabi balas bijak cek anjeunna ma'a datang. Kiamat pasti datang. Kan pertanyaan di kami geus boga persiapan naon maneh keur nyangharupan kiamat. Maut pasti, tapi pertanyaanna geus boga persiapan naon urang nyangharupan maut. Kita mah sahabat mah kayana naon Gusti. Lah kayana naon persiapan abdi kangge nyangharupan kiamat illa uhibbullah wa rasulah, kecuali cinta ka Allah jeung ka Rasul. Diwaladi ku Nabi anta tuharu ma'aman ahbabna. Ayeun bakal dihijikeun ku Allah jeung jalma atawa zat nu dipikasikeun ka ku Allah.
mun anjeun cinta ka Allah bakal bareng jeung rohana Gusti. Mun anjeun cinta ka kami maneh minimal natara jeung kami di surga. Batak modal hidup cinta ka Allah jeung ka Rasul. Sakitu-kituna persiapan di dunia teuing hareupan akhirat teuing deui bokalna paling berharga kecuali cinta ka Allah jeung ka Rasul. Ngan cinta ka Allah jeung ka Rasul teh loba nu ngaku. Ayeuna kitu balas sayang di aku ku pajabat asa pambeuteut ka pajabat. Malah kuat. Aku dulu balas sayang di aku. Mereka lakukan balas sayang di aku teh kalakuan zaman Yahudi baru lagi jeung Nasrani. Yahudi ngakuna nahnu abnaullah wa ahibbahu. Dewek anak incuna Allah jeung kakasihna Allah. Nasrani oge sami nahnu abnaullah wa ahibbu. Dewek anak incu Allah jeung kakasih Allah. Mata Nasrani malah mun aya nu pupus wargina nyebatna teh telah pulang saudara kita ke Allah Bapa di sana. Jadi payah kembali ke Bapa. Lungsur we ayat kul bejakeun ku anjeun Muhammad in kuntum tuhibbunallah. Bejakeun ka cucungi Yahudi jeung Nasrani mun bener ente cinta ka Allah fattabi'uni perjalananana tuturkeun nabi. Ulah ngaku anak Allah da Allah malam yadid walam yulad. Wa syarik billah anu wujud tilu wajibul wujud mustahilul wujud mungkinul wujud. Anu mustahilul wujud syarikul billah nu ngarejengan Allah budak Allah pamajikan Allah teu aya. Mata cek Nabi bejakeun cek Allah bejakeun ku maneh Muhammad kaya Yahudi jeung ka Nasrani asalna ieu aya kitu wana kaya Yahudi jeung Nasrani. Mulutna ieu ayat nu dimaksud ku ayat sakawe jelema anu masih kene resep hatena ngaduakeun Allah. Anu masih boga tekad tukang dagang aya bisa muntungkeun kana dagang lian Allah. Tukang usaha masih kene aya dina hate aya nu bisa muntungkeun kana usaha kuring lian Allah. Kabisa kuring. Sok diraku, sok cana awas pandanganna tepat sampeana ngalengkah di anak potensi keur ngasilkeun pundi-pundi rupiah. Jismul insan kullu syirkun hobiun. Jisi manusia sakabehna boga potensi dengan jerumuskeun kana musyrik khofi. Musyrik nu teu kasaksi sama, teu karasa. Maka karasaan bisa manehna dagang, bisa manehna tani, bisa manehna buburu. Kabeungaran nu dibikeun ku Allah di aku ku manehna. Pimpinanna mun jaman Nabi Musa nu ngaku bisa manehna teh si Qarun. Innama utitu ala ilmi indi pangna aing diberi kabeungaran ku Allah sabab aing boga potensi pikeun lunak, pinter aing dagang, pinter aing buburu, pinter aing tani sehingga jadi jelema boga, sehingga jadi jelema kaya. Cek Allah Muhammad bejakeun ka Yahudi jeung ka Nasrani kasaha wae jelema nu masih kene hatena musyrik ka Allah. Mun bener cinta ka Allah tong diaku anak incu Allah, tong ngaku turunan Allah. Mun bener cinta ka Allah fattabi'uni tuturkeun kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dibuktikan mun urang aya nanya cinta ka Allah ngajawab cinta, perjalanan ngabuktikeun cinta teh kumutabaah kunuturkeun. Ari mutaba'ah nuturkeun kanjeng Nabi Muhammad kakasih lamun teu tasdek. Nuturkeun Muhammad teu ngabenerkeun. Urang oge tara sing nuturkeun ka hiji jelema lamun teu ngabenerkeun. Ajengan di lemur dituturkeun sote ku masyarakat, satuntung hate masyarakat ngabenerkeun ka ajengan. Lamun hate masyarakat geus teu ngabenerkeun ka ajengan, maka dituturkeun aja. Ditinggalkan di demo, menjadi pengurus, menjadi pejabat di daerah. Dituturkan sote satu
ngabenerkeun ka pamarentah, ngabenerkeun ka pejabat, ngabenerkeun ka pimpinan. Ai hate geus teu ngabenerkeun moal makan. Mata hayang hasil mutabaah kudu aya tasdek. Mun urang aya nutulkeun nabi kudu ngabenerkeun heula kana. Hiji nabi teh benerkeun makhluk nu pamuliana, anu kadua Kangjeng Nabi Muhammad teh utusan Allah nu ditugas mawa risalahna Allah Subhanahu wa taala. Ari tasdek ngabenerkeun moal bukti lamun teu aya ilmu. Mata memeh mutabaah tasdek heula, memeh tasdek ilmu heula nyaho heula. Rek ngabenerkeun kumaha lamun teu nyaho. Nganyakeun kumaha lamun teu ngarti. Mata kurang teh memeh ngadilkeun milih hiji jelema kudu apal heula. Ulah nepikeun ka sailu-iluna, komo lamun seuk nyoblos calon pedah dibere duit teh belum tong. Supaya anu milih gitu. Hanya dibayar ku duit 20.000, 50.000 asal isuk nyolong si ari. Sanes mah urang arek ngabenerkeun, urang kudu terang, maka cari tahu tentang Muhammad. Ari neangan ilmu hukumna wajib ari ilmu jalan eueuh kecuali diteang. Maka pamahal-mahalna di alam dunia lain mobil mewah, lain rumah mewah, pamahalna di dunia mah daek anjing sakitu kitu. Mun aya nu nanyakeun naon nu pamahalna di dunia, daek anjing sabab daek ngaji alamat rek boga ilmu. Ilmu datang lamun diteangan. Mata Nabi teh sabaraha hadis nu nyaritakeun tentang kudunan neangan ilmu. Pamahal-mahal. Jelema bolos dunia hayang nanaon oge keliling dunia, keliling Indonesia mampu ku duitna dibayar. Hayang mobil miliar sakumaha ge mampu dibayar ku duit. Tapi kadang-kadang pinuh pesan ka duit. Malah duit teu kawadahan balas lombok karungan cek peribahasana. Teu kabeh diberi hidayah hatena. Ku Allah ditoel sina datang kana tempat bahagia. Maka mang pirang-pirang kalimatan anu badan ku Allah dibikeun kana mana urang sehingga urang dikersakeun angkat kana panga. Muga-muga angkat kana pangaosan teh ieu teh modal anu endingna urang kajumlah jelema nu mahabbah ka Gusti Allah. Da jelema mah teu leuwih ti 3 mah taqi, muhib, mahbub sakitu-kitu. Mun taqi mah pompae poso. Muhib jelema anu tadina paeh poso butuh kana pengorbanan, geus teu karasa capek ngalaksanakeun ibadah. Geus karana Allah. Robiah adawiyah awewe tapi pakeun ka sanggup nyangemkeun. Ma'abad tu ka khaufan linai. Gusti abdi ibadah ka salira lain pedah seun neraka Gusti. Lain pedah ngarep-ngarep hayang ka surga Gusti. Abdi ibadah ka Gusti karena abdi mahabbah ka Gusti. Ek teu cinta kumaha awewe ogena ditanyaan ku lalaki asana teu bogoh ngan lalakina hayeuh we mah hoki gosok kada joro-joet. Mungkin mimitina mawe ngan lalakina loba merena. Lamun awewe datang cinta jatuh cinta kana hatena gara-gara loba pamerena, pertanyaanna saha nu panglobana mere ka jelema. Saha nu pangbageurna ngaran bageur al into bila soal mere teh kungsi dipenta jeung mere teu pernah menta pulang. Jelema sadunya mising teu bulangan ku ibadah ge ka Allah, moal matak jadi lungsuh darajat Allah. Sadunya ulah saurang teu salat kabeh teu rugi ka Allah. Sadunya ibadah jelema undudoran ka sapotong-potong acan teu matak untung ka Allah. Kauntungan ibadah keur jelema nu ibadah. Karugian doraka balik ka jelema nu doraka. Daya anu balik ka Allah, kamanfaatan jeung kamadaratan nu dipigawe ku jelema, nu dipigawe ku makhluk Allah. Maka perjalanan hayang jadi makhluk Allah aya mahabbah. Mahabbah buktikeun ku mutabaah. Mutabaah bisa hasil lamun urang tasdek ngabenerkeun ka Nabi, ngabenerkeun ka Nabi lamun apa tentang Nabi. Nabi lambang syariat, lambang tarekat, lambang hakikat. Anjeunna nyanggep lisan kami syariat. Pagawean kami tarekat, tingkah hati kami hakikat. Maka perjalanan ibadah urang teh aya syariat, aya tarekat, aya hakikat. Jadi jelema anu tasbih ka Nabi teh nu terang kana syariat, tarekat, jeung hakikat.
Jalema anu terang eueuh di jalanna kecuali neangan terang kolam teh urang sanajan rada langka komo lamun rada remen mudah-mudahan remen datang kana pengajian teu bosen boro-boro teu jauh di jujur naon nu disian naon nu ditiangan ilmu urang neangan ilmu jadi wasilah rek boga ilmu nu boga ilmu aya bakal pikeun teh nuntas teh ka Kangjeng Nabi aya bahan mahabbah mutabaah ka Kangjeng Nabi nu mutabaah ka Kangjeng Nabi berarti ngabuktikeun eta jelema kana cintana ka Gusti Allah. Da kurang teh beureuy bae da teh ngaji nu diajina kitab pokin tapi sanajan pokin ti kapungkur ku pribados didugikeun nu ngaran kitab Fathul Muin teh horeng incuna nu ngaran kitab Kifayatul Asfiya sadayana namina Zainuddin yaitu ke Rahmat Abdul Aziz karena Zainuddin bin tak Syekh Zainuddin ngaran kitab khususnya dalam mu'alif hadal kitab Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi ighfir lana wa liwalidayna. Bismillahirrahmanirrahim. Kantun Bismillahirrahmanirrahim hajanatnya. Wal ismu mustaqbil minas suhubi. Yeterek ngabahas lafaz Bismillahirrahmanirrahim. Kurang besok dibaca Bismillah. Tapi kadang-kadang bentuk kalimat nawi itu berarti mau ngomongkan apa? Jadi jelema teh minimal yang harapnya kana lapan dina tetepan oge aya nu disebutkeun tawajuh maqam Islam. Nu disebutkeun khusyuk dina salat teh. Jalema anu yang hareup hatena keur salat, boh lahiriana atau batiniana kasaha kalau eta disebutna khusyuk. Khusyuk teh fokus eta khusyuk mah. Tak urang teh supaya baca bismillah rada kaharti cing papai lafaz bismillah tina segi lapat engke nyamungkana makna ditalungtik sehingga nepikakeun ka hati bisa ngamal kana si bismillah. Tiba heula baca bismillah. Kulon heula baca bismillah jelema ibadah sakali bari baca na oge kadang-kadang teh berarti bener cenah batu rumah lahiriah dan tempatnya bener hakena bersih Bismillahirrahmanirrahim ibadah. Aya nama Bismillahirrahmanirrahim tajwid ogenan ade malah diwirikeun unggal peuting ngarem tapi teu hasil. Ieu keur ngabuktikeun yen usul lain ku perjalanan suruh ku Allah eta mah cing ada. Jalema nu rek dibere usul ku Allah ka Allah teh nu didaengkeun biasana ada. Abdul Qadir Al-Zailani pimpinan wali disebut dengan Kutubul Robani. Ajeuna kantos dengan kieu mawasoltu ilallah bi kathratis saumi was shalah. Kami teu usul kalau ku peda loba puasa jeung loba salat. Walakin wasoltu ilallah bil kaum. Tapi kami usul kalau ku peda jadi jelema bagus. Ku Allah diberi duit loba bagus, ku Allah diberi ilmu loba bagus ku ilmu. Mata aya jelema nu bagus ku ilmu, aya jelema nu bagus ku harta, aya jelema nu bagus ku tenaga. Man lahu malun falyata sodaq bimalihi. Jelema boga harta pek sodaqo ku hartana. Dan nu disodaqokeun eta nu bakal kapanggih mimiti kiamat teh lawangna barja, di barja bakal kapanggih. Duit 10.000 dibelikan karena bakso, mungkin faamna jadi kain. Jajan ke restoran mahal, anggar jadi kain. Kejo we diantep tuh di dahar hasil bau, di dahar kurang kada jero patuangan, di dahar ku cacing painan hasil jadi bau. Diantep dia kejo bau. Mungkin faamna nu di dahar kami bakal hancur.
100.000, 200.000 dibalanyakeun karena hari mewah cenah cek batur mubah kabeh jadi tai. Mana anu bakal kapanggih dibanja? Keur jumaahan ladang ditel babaturan da sok nurutan jumaahan. Liwat koropakmu diasupkeun ngan 1.000 perak 2.000 perak eta nu bakal kapanggih. Wa man disafaula mun diange kurang tuntuna jadi elak. Ek sabaraha ratus juta pakaian. Arek sabaraha miliar baju kurang balas halus. Jadi muntah tuntuna. Mata waliullah nyontohan ka manusia ameh teu ngap hebat kana harta bana. Baju mewah, baju halus, jasna didedetan ku dahareun anu hina. Waliullah diuleung kana uleman jelema beunghar teu make baju halus, make baju butut teu nanya-nanya aja. Paling kemanaan dandan pakai baju halus, pakai mobil mewah, datang kanu hajatan, memeh nepi geus nangtung jelema hargaan mobil halusna. Asupe kanu hajat di asongan dahareun anu ngaranna. Jelema kabeh kaget sabab dahareun geunah teu dituang tapi diwawal-wawalkeun kana pesak jas. Bari ngobrol kok tah lebok ieu kabeh akadeun maneh. Tersebut ngawal-wawal karena jas bijil di luar iman, di luar gedung, sate dibawa dibabet-babetkeun karena mobil mewah. Itu alamat ameh jelema teu ngangap hebat karena dunia. Geuning manehna datang bahwa dunia hebat, ciri dunia nu dianggap hebat ku jelema hina di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Hartina urusan beunghar jeung teu beunghar geus teu bisa ditawar nasib ti Allah. Ngan jelema beunghar kudu berpikir Allah bakal ngahisab min aina tu tasabu di mana kabeungaran aja dikasab tuluy anjeun geus beunghar ka mana ku anjeun ditasrufkeunana teu kudu bingung aya rizqul maksud geus dibagi-bagi ku Allah geus dibagi-bagi dari rizqul madmun masa tungtung hirup rezeki pasti aya eueuh bejana jelema hirup na aya keneh tapi rezekina geus beak moal aya hirup aya kene rezekina aya kene mata rezeki jeung ulama mantufian nu dialam manfaat mun dahareun kadang kurang mun angieun ka angin kurang duit berat di imah kadang-kadang jadi rezeki bangsa baju sakitu halusna teu meunang meuli datang ka imah aya nu liwat jelema bujil ku pamajikan urang dibikeun duit kurang baju kurang tapi dipake ku jelema bujil rezeki batu li rezeki urang. Maka satungtung hirup jelema pasti barang jeung rezeki ngaranna rizqul madmun dijamin anjeun hirup rezeki anjeun bakal aya. Jelema nu poe poso kana rezeki nu Allah geus dijamin. Ari tanggung jawab hirup nu Allah dipenta sina ibadah ka Allah dilalawarakeun ijtihaduka fi madminalaka pae poso banting tulang hulu dijieun suku-suku dijieun hulu neangan barang, neangan perkara nu geus dijamin ku Allah. Wa taksiru ka bima talaba minka lalau qura dina perkara nu ku Allah dipenta ka anjeun dalilun ala dimasil basirati minka ciri jelema lolong mata hatena beng ras panon kepala mana. Batur mah geus teu katempo aksara nu leutik. Manehna mah leuwih leutik batan kitu ge cekas panon sirah tapi panon hatena lolong. Naon nu matak jadi lolong panon hate pae poso teuing neangan urusan dunia. Umumkeun musyawarah piduikeun di desa atawa di kantor mana wae. Insyaallah mulai jelema anu absen, mulai jelema anu hadir kabeh. Umumkeun pengajian mingguan atau bulanan. Ampun nu datang ke APS kadang-kadang di kampung. Bukan di kota banyak. Bukan di tempat-tempat. Dijamin satu tuh hirup tua mata tuh rezeki. Urusan beunghar nasib teu kudu bingung. Urusan fakir nasib. Urusan doraka nasib di pangeran bagian. Kan kalau bisa jadi jabariah. Hartina ameh teu leutik hate jadi jelema doraka. Rupama warodati zulmu, terkadang datang zulmu. Zulmu teh manana tilu pula. Hiji syahwat. Anu kadua wal ma'as. Anu katilu gofarat eta mana zulmu.
disarupakeun ka hayang nafsu jeung poe. Kapan hulku teh poe artina ka hayang nafsu teh disarupakeun jeung poe. Lamun jelema nuturkeun ka hayang nafsu disarupakeun jeung poe dina pada-pada teu bisa ningali kana hak. Urang lampu blek mati lampu pan sanajan tarina katempo mati lampu bau katempo jalema asana katingali jalan menuju Allah blek we ditincek ku kahayang nafsu dilindih ku kahayang nafsu poe teu bisa ningali. Anu kadua gofarat goplah teh diserupakeun jeung kana poe gofarat teh poho nu tadina sakitu bini nerelem katalan naon po hitungan satu waktu bisa ingat katalan tapi plek po pan poe kudu katalan sakitu ngapalkeun sapu penting datang poe suku ingat sapotong-potong aja anu katilu maas ari maksiat teh doraka matak jelema nu doraka poe tina ningali jalan taat poe katina katutup matak nu tilu disarupakeun jeung poe syahwat gofalat jeung maas doraka rubama waradatil zulmu alaika terkadang poek datang ka anjeun eta teh liyu arifaka pikeun ngamakrifantkeun Allah ka anjeun qadro mamana alaika sae kuradeun kamakrifatan nu dihadiahkeun Allah ka anjeun. Jadi hartina tong leutik hate sanajan dinasibkeun ku Allah jadi jelema rasa nuturkeun ka hayang nafsu bisa jadi tina nuturkeun ka hayang nafsu tina nuturkeun maksiat tina hate goblok ka Allah anjeun aya jalan marifat ka Gusti aya jalan marifat ka Allah ngaliwatan naon ngaliwatan tobat mantap jelema doraka tobat lebih halus daripada jelema taat kuwi nu bisa taat. Pinaku yang ke surga sabar sholat taat teu berjamaah mangkilan sakalina 27 ganjaranna menyamar hidup ke surga. Katempo kuring bisa berjamaah, katempo kuring anu pantes asup ka surga. Akrobul asya ila mubtila pangdeut-deut ka perkara kana dibenduan ku Allah syuhudun nafsi ila aliha melong hate kana pagawean diri manehna. Jadi kan kuring anu boga pagawean. Padahal Allah kasibatan wahdariyatil af'al sahiji dina pagawean hartina eueuh boga gawe kecuali Gusti matak dieuweuhkeun dinafikeun kamun pasil fil amal kam bilangan mun pasil pisah fil amal dina pagawean mustahil aya boga gawe liat Gusti. Kurang teu ngamal kadinya ku musannif dibahas lapan bismillahirrahmanirrahim kurang lebih aya 4 lapan hiji lapan bismi kadua lapan Allah katilu lapan rahman kaopat lapan rahim musannif terek ngabahas 4 lapan di dieu cing ari ismu make bahasa Arab jadi bismi naon atuh ngaran ismu teh wal ismu ari ngaran ismu mustaqun eta di mustaq dicita minas sumuwi tina lapan sumuwun ismun teh meunang nyokot tina lapan sumu tina sumu gitu dibicer we wawunan baca jadi sumu ditambahannya geugeur ti wawu hamzah dihareup disebut hamzah wasl baca jadi ismu tina sumu asal naon hartina wa huwa ari sumu al ulum hartina teh luhur mantap bismillah teh luhur alo la minal wasmi lain meunang nyokot tina lapan wasmun lain meunang nyokot tina wasmun wa huwa ari wasmun al alamat tu hartina wasmun ciri lain tina ciri lain tina makna ciri tapi tina suhu hartina luhur wallahu jin ari lapan Allah alamun eta jenengan bidzatil wajibil wujudi pikeundat anu wajib aya Allah teh lain dat tapi jenengan ngaran alamun jenengan pikeun naon eta jenengan lidzatil wajibil wujud pikeundat nu wajib aya kapan dat anu aya teh kabagi tilu aya nu wajibul wujud datullah
Tadi teh aya mustahilul wujud syarik billah, aya anu jaizul wujud anu kurang. Wajibul wujud ayana teu heula jeung ayana teu kasampeurkeun. Maka Allah wujud dina aqaid dituturkeun sifat wujud ku sifat kidam ku sifat baqo. Ngatapkeun kidam jeung baqo kana wujud teh kajumlah kana atul khos alal am. Ngatapkeun khusus kana umum ku wujudna Allah wujud hakiki geus kacanak makna kidam jeung makna baqo. Da wujud hakiki mah ayana teu heula jeung ayana teu kasamper ku eueuh diperkuat ku sifat kidam, maknana kidam adamul awaliyah, maknana baqo adamul akhiriyah. Eueuh bangsa mimiti pikeun Allah teu meunang nanyakeun ti iraha mimikeun Allah. Teu meunang nanyakeun pertanyaan ti iraha. Maka kajumlah kidam teh kana sifat salbiah. Ari salbiah teh deketkeun lapan nyambut kana makna, ditetepkeun lapan kidam di Allah, tapi nyambut kana pertanyaan ti iraha teu meunang ditanyakeun ka Gusti. Wujud Allah eueuh tungtungna teu sananyakeun teu ka iraha. Wujud urang nama tiraha mimiti ka dunya kubuh tahunan. Nepi ka iraha walau mana geus nepi kana ajana pasti jelema mau. Ngangulasan teh ngahubung-hubungkeun kejadian alam karena maut seseorang. Di lembur pribados perhubungan di leuweung kawas zaman jahiliyah kene sawareh bae teh. Zaman bahula mah. Aya hujan poyan, apa hujan poyan? Engko panas tapi hujan, engko bahasa teh anu paeh kalaparan aja. Anu paeh kalaparan non hubungan. Hujan poyan jeung paeh kalaparan. Nabi kantos gaduh putra Pang Ageungna di papari Nabi Sayyid Qasim. Yuswana namanya 1 tahun, cek sapalin namanya 7 sasi. Ngantunkeun ta Sayyid Qasim. Tadi poe mini panas Sayyid Qasim ngantunkeun nepi ka jadi angkuh teu lila beureuh hujan badan. Beureuh teh sahabat karoboh kieu. Bubuhan ngantunkeun anak putra junjunan boro-boro urang langit jeung bumi nalang saeut ditinggalkeun ku Sayyid Qasim. Nabi apakah diberdak ulah ngahubung-hubungkeun kejadian alam ke jeung mautna seseorang. Kata Allah teh sakali deui jenengan. Mun urang neangan Allah alif lame lain eta Allah. Eta mangaran Allah mangga anu kasifatan tubuhan pagawe eta Allah. Maka kana wujud Allah kapan wajib aya lagi Allah aya. Mun Allah wajib ayana ngaran nu aya kudu kapangi. Nganda ade ulah kukurilingan neangan Allah puisi. Dalam kukurilingan Allah neangan Allah puisi jadi puja sifat. Cenah ajengan teu pati eling aing ogenan ka masjid teu kapangi neangan Allah. Ieu pokon neangan Allah ka pasar. Neangan Allah ka pasir, neangan Allah ka sana. Di masjid kitu kapangi. Pertanyaan kalian teu kapangi teu neangan kana. Teu jeung teu apaleun alat neangan. Allah moal kapangi ku soca. Allah moal kapangi ku cepil. Allah moal kapangi ku panangan. Allah moal kapangi ku raba. Allah moal kapangi ku leta. Moal eta mah disebutna wasil fungsi paragi mangihan kana mahsusan. Allah mah wujudna li wujud hisi, tapi wujud Allah wujud akli. Akal anu mangihan Allah ngan dua-dua. Hiji akal berisi, kedua akal rohani. Akal berisi keur ahli zahir, akal rohani keur ahli batin, sakitu-kitu. Jadi mun Allah ngarasakeun urang jadi ahli zahir, ahlilah disebutna asal ahli zahir boga akal berisi. Kabeh ge aya alat atanapi potensi akal berisi di tiap jelema aya. Justru beda da jelema jeung satu teh aya akal eta. Akal berisi teh nu mana akal nu nganyahokeun sifat-sifatna Gusti Allah. Aya di urang bisa terang kana sifat Allah. Wujud kidam baqo wajib syar'i mukallaf akil balik mukallaf teh nganyahokeun kana sadaya akidah nyaho ka Allah kaliwatan sifat-sifatna Gusti Allah. Mising teh terjelasna ge aya musyahadah. Allah teu kerasaeun teh macam. Eta mah anugerah ti Allah. Kadang-kadang teu wiridan, kadang-kadang teu puasa dibere ku Allah.
ngan ulah sok neangan kadang-kadang. Ulah sok neangan ulah engkau. Angger jelema wakapan nanti diberi musyahada sakumaha mujahadah. Man zayyana ghayrahu bil mujahadah zayyana batinahu bil musyahadah. Ayat Quran lagi walladzina jahadu fina. Bahasa apa jahadu? Jahadu pae poso fina mana dua. Hiji fina dina ngalaksanakeun ibadah syariat pikir ilmuna. Kadua fina dina ngalaksanakeun ibadah tarekat. Leumpang dina tarekat tasawuf ilmuna. Kakarek bakal datang lanah diyanahum subulana. Lanah diyanahum teh ay lanah ja'alanahum anwaran muti'atan ala kulbihim. Walau dijadikan kana teh cahaya nu jangan hatta ra'au subulana sehingga teu hese nu jalan hak. Kunaon urang poek-poek di nu jalan hak, urang mujahadah jawabanna. Urang merangan nafsu. Aya nafsu mueun kana bener. Hayang salah, sakali urang hayang bener ge nafsu mah mitah salah. Kamana datang nafsu ngalimatan kereteng. Mata kereteng datang kana hate jelema teu alus kabeh. Aya kereteng setan, aya kereteng nafsu, aya kereteng akal, aya kereteng malaikat, aya kereteng pangeran. 5 hotor kabeh. Keur ngabedakeun kereteng akal mana? Gampang, akal mah nu tadi teh gorizi disebutna. Jadi saban perkara dipikir Allah teh wujud bangsa akli. Ai wujud bangsa akli kapangina lain ku isi tapi ku akal. Ieu teh rupa teh bari teu meueuh. Ayeuna jadi aya. Berarti aya nu ngayakeun Allah. Pan urang teh aya rupaan. Urang teh aya jiriman, urang teh aya jisiman, man arofa nafsahu arofa robahu. Jelema nyaho ka dirinya ka Allah nu ngurus diri, ka Allah nu ngawujudkeun diri. Arofa nafsah nyaho ka diri bareton eueuh ayeuna jadi aya. Lain nu bapa anu boga jasa ngawujudkeun urang mahali luhur kulit tempat dohir afal Allah ditemongkeun di nu jeung bapa. Jeleg we ka alam dunya. Maka ulah di aku anak titipan di Gusti bisi nyebut uing nak keur karanjingan ku nafsu mata diatur teh kumaha uing isih teu soal beda. Allah geus wanti-wanti dina Quran kulantaran turunan teh eta titipan ku angkusakum jeung Allah wa ahlikum jaga diri manehna jeung keluarga manehna tina sieun. Berarti moal kumaha urang, moal kumaha nafsu urang, tapi budak teh kudu kumaha Gusti. 7 tahun budak dididik sina ngartiin kana agama. 10 tahun ceprek bisi ninggalkeun kana aturan agama. Di lemur usah penul acan ajengan ustad nongeng ngaranna anu nguruskeun budak 7 tahun, perek eueuh nguruskeun durhaka saleureung. Tak Allah teh bisi jelema pikir la ilaha illallah kapangih cenah lapan Allah kan tinggalin Allah dina hate kata puak lain eta mengarang. Mun jelema ibadah kadang-kadang musyrik jahit itu pengarang bukan jahit. Lain kana ngaran jahit urang teh, tapi urang abdi teh kadat nu dingaranna jahit. Urang ibadah lain kana ngaran Allah, tapi urang ibadah kana dat Gusti ngan urang bisa apal kana dat Allah ngaliwatan sifat-sifatna Gusti eta algoritma mata Allah kasifatan wujud, Allah kasifatan kidam, Allah kasifatan bako, Allah kasifatan mukhalafah. Bisa pertanyaan jika kumaha tu ari Allah teh dina pikeun tu sifat mukhalafah awadis Allah sakali mulai ulah nanyakeun jika kumaha alamun bidzati wajibil wujud wajib ayat wa asluhu ilahu asana lafaz Allah tina lafaz ilahun sabada ilahun datangkan alif lam baca jadi al-ilah bicara hamzahna Allah jadi lafaz Allah teh maknana asalna tina ilah ari tina ilah anu diibadah nu diibadahna marek bener arek salah. Maka Yahudi jeung Nasrani ogena atau zaman jahiliyah oge baheula di Mekah bahasa kapangerna teh alihatuhum pirang-pirang tapekongna dan disembahna tapekong.
Jadi lamun ilah mana hukum kene payah diibadahan, payah disembah, nu diibadahan arek hak, nu diibadahan arek batil, tetap bahasa Arabnya ilah. Jaman ilah alihah. Tapi ketika aya alif lam dikahareukeun baca jadi Allah, aya nama maknana al-ma'bud bihaqqi. Aya ilah hukum kene. Bahwa jelema ibadah kana batu, batuna ilah. Ibadah kana patung bahasana ilah. Ibadah karena matahari, ilah matahari. Ibadah karena tangkal ke ibadah, mana tangkal ke ibadah dari ibadah ilah. Ngan ilah na eta mah batal. Ilah anu hak Allah, matak Allah meunang ngabeur tina kata ilah. Ismu jinsin Allah teh isim jenis likulli ma'budin ilah teh isim jenis wa huwa ilapan ilah. Ismu jinsin eta isim jenis likulli ma'budin bikin sabar-sabar dari ibadahan umum jenis. Suma urifa bi'al tulu dimarifatkan itu lapan ilah bi'al mu'alif kejeng ulah urutipat kejeng dibuangon alhamdulillah Tuhannya. Suma stu'milat tulu digunakan lapan ilah bil lapan Allah dan geus dialif lapan bil ma'budi bihaqqin dina nu diibadahan bihaqqin kalawan ibadah musanya. Jika menulis lapan Allah, geus pasti nu diibadahan teh urang ibadah teh kasaha kasatu kadat nu dijenengan Allah. Ibadah kadat nu dijenengan Allah. Maka saban-saban perkara alus jeung nabi lamun dimimitian bismillahirrahmanirrahim. Dibaca bismillah kan hate ka menaon bantu bismillah pun ngaran Allah ngaran Allah nu disebut bisi teu apal disifatan Rahman jeung Rahim. Jadi maksudna mah bismillah nabi kudu dimimitian saban-saban perkara ku bismillah teh anjeun rek migawe nanaon hate berangkat sing eling heula ka Gusti eta kakar disebutkeun boga akal. Jelema nu boga akal datang isuk-isuk biasana isuk-isuk ngamimitian aktivitas pasti berpikir kuring ku Allah rek dikamanakeun. Moal kuring rek ka mana? Kuring ku Allah rek dikamanakeun. Mata bismillah, tapi bismillah teh modelan isuk-isuk dibaca bismillah supaya ngabantuan apa bismillah ngucapkeun tulisan kana hate ame inget ka Gusti. Jadi tukang dagang untung inget ka Allah. Jadi tukang tani tak Allah dia dikir taninan inget ka Allah. Tukang bubur menang duit sakumaha ge inget ka Gusti. Eta kode Nabi saban-saban perkara mimitian kubis. Bina urang baca bismillah tapi apa? Karena usi jeung makna bismillah kada. Wa huwa arif Allah al-ismul a'zamu inggal aktsar al-ismu jenengan al-a'zamu al-agung inggal aktsari munggu kaseseueuran para ulama. Walam yusama jeung teu dingaranan bihi ku ngaran Allah. Saha gue mulia ti Allah. Teu nu dingaranan ku ngaran Allah. Aya di dieu jelema ngaran Allah. Walau tadukan sosana aja ngaranan arek ku jalan deui. Aing cenah boga budak kementing ngaran budak Allah mana. Fungsi cenah kok diriwayatkeun ulah aya awewe kalahirkeun budak di aranan Allah langsung ka Bintar Gelap saha teh. Ketong gagah kan. Aya kene anu ngaranan Toha, Muhammad, Mahmud, malah saya lamun bade ku asma Allah mimitian ku Abdullah, mangga mimitian ku lapan Abdul. Dia mengarang budak langsung Allah. Awewe kereun jebul ngalahirkeun budak, dilahirkeun budak, diberi ngaran Allah langsung disambut doa. War-Rahmanu Ar-Rahimu. Tadi geus modelan bersama saya guna di dieu. Mengpung ceng hareukeun teh lila tinggal bisa kabur turun sakit. Wallahu a'lam.